Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarahamu ibaduhu mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yahtadidhdallun wa yartaji'u zalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwati iman rahimakumullah, urang ngarajengkeun kanca tafsir ayat-ayat hukum anu aya dina Al-Qur'an masih kene dina surah Al-Baqarah. Ayeuna nincak ka ayat 216 dugi ka 218. Masih berkaitan sareng perang. Diselang heula kamari bab perang teh nyata diselang heula ku bab nyampurnakeun haji jeung umroh. Margi kantos kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bade ngalaksanakeun haji dihalangan dugikeun ka genjatan senjata, malah aya nu kantos kajantenan bade perang. Padahal ikhwati rahimakumullah ku Allah Subhanahu wa taala aya waktos-waktos anu diharamkeun untuk berperang. Di lamun aya waktu diharamkan untuk berperang, nah itu tanda yen Islam mah justru teu hoyong perang teh gitu. Aya 4 bulan anu diharamkeun sebagai bulan haram, tidak boleh berperang. Dikeun ka dina surah At-Taubah makan jelas sebatkeun teh inna iddatasyuhuri indallah isna asyara syahron. Jadi perhitungan bulan di sisi Allah mah aya 12 bulan. Minha arba'atu hurum. Di antara 12 eta teh 4 bulan haram untuk berperang. Nah, maka ku Allah Subhanahu wa taala ta dikasihan jeda. Jadi sanaos kumaha wae ge itu ada jeda untuk berperang diharamkan supaya manusia itu dihormati gitu. Tuh uyuhan teras we berperang dan sebagainya. Nah, itu teh di Islam mah dihormati. Nah, kapungkur mah kalau orang itu melanggar dengan berperang di bulan yang diharamkan, Allah tuh mengadab mereka, mensiksa mereka walaupun mereka itu dari orang-orang yang kafir. Tak ieu larangan haramna teh perang teh keur saha? Kanu kafir kanu iman. Anu kafir berarti menang perang. Nah, jadi anu iman mah geus puguh da teu meunang. Ta orang kafir oge itu dia harus menghormati aturan di dalam Islam. Kecuali ketika mereka itu menyerang dengan sengaja pada bulan haram, maka orang nu beriman teu bisa cicing wae gitu. Keheula lah cenah mawa kagelut cenah. Da ieu ke keur haram cenah engke we geus beres atuh. Ngobrol kitu. Tah masih ga anu diajak pas ya keur saum. Tara sok atuh gelut ayeuna cenah engke lah keur saum. Lain teu wani keur saum abi teh. Ke atuh geus buka sarua naon teu wani. Jadi Fatimah rahimakumullah, tandana yen ku Allah Subhanahu wa taala kudu boga aturan. Angot anu namina perang mah da ngaruksak kalobana mah gitu. Jadi keruksakannya itu lebih besar sebenarnya walaupun ada kemaslahatan, makanya dijadikan jalan terakhir. Nah, ada aturan-aturannya sampai aturan atau etika berperang yang sudah kita bahas di ayat yang sebelumnya. Sekarang berkaitan dengan berperang itu di bulan haramnya. Bulan haram itu adalah bulan apa saja, Bu? Muharram. Terus? Sawaman teu. Tong pabaliut sareng bulan haji. Nya. Jadi naon? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Hiji deui sanes Rajab. Bulan haram 3 berurutan, 1 terpisah Rajab.
Jadi Rajaban teh bulan haram untuk berperang, bulan Rajab. Mohon kade pabaliut jeung Sawal Hafid Rayagung tamah sanes bulan Hijriah. Nah iwatimar rahimakumullah itu ditentukan. Urang aoslanya ieu kabeh teu dicantumkeun ke tiasa diaos di bumi margi ayatna lumayan panjang. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Telah diwajibkan bagi kalian itu berperang, padahal perang itu tidak disukai oleh kalian. Cung sanu resep perang. Aduh, eta cenah nyerang sebenarnya mah alim. Da manehanana ge aya kahayang biasana atau mempertahankan sesuatunya. Juga nu rame ayeuna nya Rusia jeung Ukraina teh. Itu pasti ada sesuatu yang diperjuangkan, dipertahankan, dilindungi ataupun apapunnya. Nah, itu berperang. Nah, untuk orang beriman itu menjadi hukumnya wajib. Walaupun itu kurhul lakum, tidak disukai. Nah, da atu rasikona nya lamun teu terbunuh cacat, lamun teu cacat meureunanya nya aya soek-soek wae mah kada aya. Amun teu nanaon pisan capek kalengitan babaturan, kalengitan dulur kitu nya. Kalengitan harta atawa teu nanaon oge meunang teu luka-luka acan kan kudu ninggalkeun itu, ninggalkeun ieu. Tah. Maka itu kurhul lakum. Maka kata Allah itu wa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Dan boleh jadi kamu itu membenci sesuatu padahal dia itu sebenarnya baik untuk kalian. Siga naon Bu ieu? Teresep kana hiji perkara pada eta teh hade. Saum teresep. Abi mah resep teh, bukana resep abi mah. Nah, saum itu tidak disukai padahal itu sebenarnya baik bagi kita. Obat, aya nu resep obat. Ayahnya mau pahit mahnya. Tapi sebenarnya obat itu adalah ikhtiar untuk sumber kesehatan. Tak nalika geus sehat, hoyong keneh di obat. Oh ieu mah geus geunah cenah geus biasa dituangan teu meunang. Nah, itu bisa jadi sesuatu yang kita benci itu adalah sebenarnya baik untuk kita. Dan ada juga yang sebaliknya, wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan bisa jadi kamu mencintai sesuatu padahal itu jelek bagi kalian. Naon ieu mah? Contohna mencintai sesuatu padahal itu jelek buat kalian. Nya anu maksiat mah gitu. Tak dipikar resep nya zina, judi. Nah itu teh dipikar resep. Tapi itu ada sesuatu yang jelek. Ada kejelekan syarrun lakum. Nah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dan Allah mengetahui sedangkan kalian itu tidak mengetahui. Tinggal bu ayatna. Disebutkan cenah kurhun lakum teh takrahu syai'an, tidak menyukai sesuatu padahal dia itu khairun lakum, itu baik bagi kalian, bermanfaat. Berarti anu ngaranna manfaat mah teu kaukur ku resep atawa teu dipikar resep. Manfaat mah diukurna kunaon? Ibu apa manfaat eta barang kunaon? Kunaon? Ku apal nya, ku apal. Matak ibu eta manfaat teh ku sabab apal. Ku sabab apal. Sabab apanya? Ta aing geus apal manfaatna resep teu. Resep teu. Kira nikah ka ditu alim, abi mah alim nikah. Kunaon? Sieun diperkosa, aya ku nikah teh diperkosa. Alim cenanya alim, teu apal. Aya PT tos nikah cenanya kumaha? Hanjakal nikah
Jakarta tiba heula. Jadi berarti lamun apa manfaat mama mungkin aya nu teresep gitu, yang teresep sehingga karena obat oge nya eta teh senanya teresep tapi geus apal manfaat nama pahit oge teu dirasa da ieu teh membuat kuat membuat sehat nya tak sabab geus apa manfaat. Jadi mengubah persepsi itu adalah dengan ilmu. Kunaon make henteu make teresep sabab teu apa kitu. Nah, loloba cik ayeuna ngaji resep henteu. Resep henteu. Resep? Kunaon make resep? Kunaon? Nya eta cenah bisa seuri eta teh manfaat bisa seuri teh cenah jadi apal urang teh aturan Allah nambah keimanan nambah amalkeun tah berarti eta teh geus apa kana manfaat. Lamun misalna aya anu teresepeun ngaji kunaon teu apa manfaatna ciga anu preman dititah salat ku indungna hese satu hese salat wae mah jumaahan we sakali saminggu nya atuh mama siap pas datang ka imah datang ka masjid dihareupeun aya kencleng gede duh cilaka euy jumaahan teh mayer tapi kebalik deui cenah. Nah ta eta teh ku teu apa manfaat yang teu apa ilmu. Demikian pula hiji waktu mah urang mencintai sesuatu itu padahal itu jelek bagi kita kunaon sarua ya gitu apa ilmuna nak budak diberi obat teh pahit we gitunya nah embung we da apana obat teh pahit padahal mah eta teh keur ngubaran terwasilah ngubaran aya manfaatna. Nah jadi kitu Bu keur ngaleungitkeun persepsi terhadap sesuatu itu dibukanya adalah tentang dengan ilmu. Ditong waka benci, tong waka teresep, tong waka resep lamun teu apa ilmuna mah. Bisi urang teh resep kabawa ku sakaba. Nah, intinya demikian pula perang. Perang itu tidak disukai karena memang nu katingalina kitu. Tapi sebenarnya ketika berperang itu kebaikannya itu lebih banyak. Kebaikannya Islam bisa tersebar. Terus kemudian memberikan manfaat. Matak dugikeun ka kajadian orang-orang yang akan didatangi oleh kaum muslimin mah eta teh harayangeun. Jadi kan mun didatangan ku kaum itu mah mung sieun dijajah di perangan. Tapi mun ku orang-orang beriman mah didatangan teh pahayang-hayang. Kunaon? Karena kalau orang beriman itu datang walaupun sampai berperangnya itu teh memberikan manfaat. Memberikan manfaat baik itu secara perlindungan walaupun misalnya ditaklukkan tapi itu adil, ada jizyah, ada kafir dimi, ada ajakan untuk masuk Islam. Nah kemudian di ayat selanjutnya yas'alunaka anisyaril harami qitalin fihi, mereka akan bertanya kepadamu tentang bulan haram, berperang pada bulan tersebut. Qul katakanlah qitalun fihi kabirun, berperang pada bulan tersebut adalah dosa besar. Wasaddun an sabilillahi, dan menghalangi dari jalan Allah, wa kufrum bihi, dan kafir kepada Allah, wa masjidil haram, menghalangi dari masjidil haram, wa ikhraju ahlihi, dan mengeluarkan mengusir penduduknya minhu dari masjidil haram itu akbaru indallah, lebih besar menurut Allah dosanya. Jadi lamun misalnya perang di bulan haram teh dosa nanti besar ta anu namina ieu mah justru lebih besar dengan menghalangi orang untuk beribadah, mengeluarkan, mengusir dari kampung halamannya, kemudian kafir kepada Allah, itu adalah dosa besar. Nah kemudian wa timar rahimakumullah,
oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan, nah, wa fitnatu akbaru minal qatli, dan fitnah lebih sanes kejam dia mah lebih besar. Nah, ini di ayat satacana bener asyadu minal qatli. Ayat di dia mah wa fitnatu akbaru minal qatli, dan fitnah itu lebih besar dosanya daripada pembunuhan. Tadi berbuat dolim, menganiaya, menghalangi orang, nah itu adalah lebih besar. Nah, fitnah ku F-nya sanes ku P. Ku P mah fitnah artina teh tuduhan bohong, dusta. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum, dan mereka tidak akan berhenti memerangi kalian sampai mengembalikan kalian, mengeluarkan kalian dari agama kalian, inistata'u, jika mereka mampu. Wa may yartadid minkum an dinihi, dan siapa yang murtad di antara kalian dari agamanya, fayamut, kemudian dia mati, wahwa kafirun, dalam keadaan kafir, faulaika habitat a'maluhum, mereka lah yang terputus amal-amal mereka di dunia wal akhirat dan akhirat. Ulaika wa ulaika ashabun nari, mereka itu adalah penghuni neraka, hum fiha khalidun, mereka di dalamnya kekal. Innalladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, walladzina hajaru, dan yang berhijrah, wajahadu, dan berjihad fi sabilillah, di jalan Allah, ulaika, mereka itulah yarjuna rahmatallahi, orang-orang yang mengharapkan kasih sayang dari Allah, wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun juga Maha Penyayang. Ikhwati rahimakumullah. Nah, kata Ibnu Katsir, Allah mewajibkan jihad kepada kaum muslim demi mempertahankan agama Islam dari kejahatan musuhnya. Nah, itu jadi nu paling pokok mah naon bu perang teh? Mempertahankan naon? Mempertahankan agama. Eta nu pokok mah. Sabab lamun dikersakeun nepikeun ka maot oge, mempertahankan agama mah sahid. Ayeuna misalna teu mempertahankan agama, mempertahankan negara, nah eta teh nomor selanjutnya. Tadi mempertahankan harta, mempertahankan harga diri, tah itu selanjutnya. Itu juga akan ada syahid kalau meninggal dunia, tapi nu paling pokok nama eta. Nah, maka di dalam hadis nanya ditaruh Rasul teh nanya tentang seseorang yang berperang itu sujaatan, berani. Kemudian yang kedua hamiyatan, cenanya hayang kapuji, wariaan hayang katingali, cenanya anu mana eta nu bakal abus fisabilillah. Cek Rasul teh mangkatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fisabilillah. Pokokna mah anu berperang menegakkan agama Allah itu adalah yang fisabilillah. Jadi eta nu paling pokok mah berperang teh untuk jihad fisabilillah. Aya anu berperang di jalan Allah wanian teu? Aya anu sieunan. Ngan? Naon? Naon atuh bedana? Aikun niat perang di jalan Allah mah eta teh leutik kemungkinan sieun. Da anu dihadapi lagi geus jelas naon? Maut. Nu hayang dipihareupan oge eta maut. Jadi orang beriman mah bukan ingin menang tujuanna teh. Hayang maut. Tapi kan ka Khalid bin Walid tanya urang teh geus perang sabaraha puluh kali ira tuh maotna. Begitu. Henteu Allah Subhanahu wa taala dikesakeun. Nah eta tujuanna teh hoyong maot. Ku sabab hoyong maot wani gitu. Orang kafir sabalikna sieun maot, ku sabab sieun maot sieun teu wani, loba nu kitu. Petak geuningan buktina teu wani naon? Sanes
mawa pasukanna leuwih loba. Eta teh teu wani make baju jirah, naik gajah, naik kuda atunya, mawa itu mawa ieu. Orang beriman mah indiet we atunya. Dugikeun ka kantos eta mah 10 urang teh perjalanan sangat jauh, kuda atawa ontana hiji. Jadi itu kusabab jauh perjalananna ta 10 urang ta onta hiji. 10 orang onta hiji. Kumaha tuh onta hiji ditaekan ku 10-an? Atawa hiji onta diangkat ku 10-an? Nah, ternyata ibu gantian eta teh. Jadi anu bisa naik kan onta 2an eta heula. Atawa misalnya tongwakan naik sameme aya nu capek ripuh 2an kakara menang naik. Lalu umpang heula. Tah geus aya nu ripuh 2an. Sok 2an yuk naik 1000. Geus lulus geus capek. Geus leungit capena, yeuh geus capean 2 gantian. Ku jauh-jauhna nepi ka kitu. Bekalna naon? Korma sapoe hiji. Nya korma sapoe hiji. Bari isuk-isuk teh dikenyot siga permen sakuan. Keburang kenyot deui siga permen sakuan. Tah peuting we kakara gayem ablemkeun. Eta dugikeun ka kitu. Malah hiji waktos mah Bu aya cenah 1 korma teh ku sabra urangnya. Aya nepi ka puluhan urang sakenyot kabeh hiji korma. Nepi ka kitu. Bener-bener. Nah, ku Allah Subhanahu wa taala teh. Jadi bener Bu. Urang mah ngaji ge sakapeung parasmanan, komo ayeuna usum munggahan. Penutupan. Nah, ka ikhwatimah rahimakumullah berat cenanya lamun urang sadayana ngomongkeun jihad urang berat. Padahal umat baheula mah nepikeun ka kitu. Nabi Muhammad oge anu asa berat cenanya. Asa berat kumaha? Nabi Muhammad sasaweas beratna teh ku nalika aya cariosan cenanya. Kita keun ngabagikeun naonnya seperti ghanimah tah ka orang-orang Mekah bikeun ka ditu cenah. Tah ieu orang Madinah mah sakieu we. Tah orang Madinah nu ngilu perang nu ieu rame cenah. Nah Rasul abingan saeutik kan abi nu perang. Nah ai ghanimahna dikamekahkeun. Pikeun cing adil atuh cenah. Juga aya bahasa kitunya. Nabi Muhammad teh nepikeun ka ngambek cenanya. Saha anu ngomong kitu? Cenanya rahimallahu Musa. Allah mikanya ka Nabi Musa cenanya eta nepikeun ka urang mah di omongan kieu ge nepikeun ka kekremed gitu nya. Nabi Musa mah baheula ku Bani Israil nepikeun ka di Coogado teh nya. Coogado jangan seperti kitu. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, jadi itu mempertahankan agama Islam yang paling pokok dari kejahatan musuh-musuhnya. Minta kapungkur oge tah jadi para pahlawan-pahlawan urang teh nyaeta bergeraknya itu ketika memang agama kemudian tanah air menjadi suatu yang harus dibela. Imam Az-Zuhri mengatakan jihad itu wajib atas setiap orang, baik ia ahli dalam perang ataupun tidak. Bagi orang yang tidak biasa berperang, apabila diminta bantuannya untuk keperluan jihad, maka ia harus membantu. Abi mau boro-boro perang cenanya teu bisa naik mangkat senjatana oge. Bisi ngadon ngaririweuh ka ditu teh. Oh kitu. Nya geus atuh sok mana rek ngabantuan naon ke jihad fisabilillahna. Tah ieu onta abi bawa ka ditu. Toh gagah kan Bu. Gitu. Nah, kemudian juga apabila dimintai pertolongannya, maka ia harus menolong. Apabila diminta untuk berangkat jihad, sanajan teu bisa ge, maka ia harus berangkat. Tetapi jika tidak diperlukan, ia boleh tinggal atau tidak berjihad. Gitu. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu diwajibkan bagi laki-laki kaum muslimin. Nah, kemudian tentang tadi wa fitnatu akbaru minal qatl ini
Asbabun nuzulnya pada mulanya kaum musyrik menghalang-halangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk sampai ke Masjidil Haram dan menolaknya masuk. Hal ini terjadi pada bulan haram, maka Allah memberikan kemenangan pada nabinya pada bulan haram. Jadi sampai berperang pada bulan haram juga tahun berikutnya. Lalu orang-orang musyrik mencela Rasulullah SAW karena melakukan perang dalam bulan haram. Tuh, ya kayak kok diharamkan tapi manehna perang sebenarnya. Daku Allah teh langsung disindir. Ta wasodun ang sabilillah wa kufrum bihi wa masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. Ta eta anu leuwih gede dosana mah ngahalangan batur erek ibadah ka Masjidil Haram, terus kafir ka Allah, terus ngahalangan oge ka Masjidil Haram dan mengusir penduduknya dari sekitarnya itu lebih besar dosanya. Dosa-dosanya. Jadi kitu Bu, pagawean jama-jama nu hasud mah, nu syirik mah Bu, lamun urang aya kasalahan saeutik teh, gede-gedekeun. Begekeun. Urang teh poho teu mayar hutang. Teu kesempatan ngomongkeunana teu kagok. Ongkos ngaji di Al Islah. Ini enggak isu. Ai hutang teu dibayar. Gitu. Keulanya ya teh nah poho atawa can waktuna just diomong-omongkeun ka babaturanana. Tah, tinggal dibalikeun cenanya anu leuwih gede mah dosana. Tara ngaji, tara ka masjid, tara sholat, senanya tak eta bari boga hutang. Jadi sakapung mah kitu da ai ku ngewa mah nya Bu, batur teh nu alusna jadi goreng. Nah, di urang anu gorengna jadi poho dan jadi alus. Jadi poho, atuh da naon teu nikmat lamun misalna ngahina batur ai kawat gorengan urang tadi popohokeun mau nikmat sok ngahina ka batur ngagorengkeun ka batur ai kagorengan manehna diinget-inget sia manehan mah tara salat cenah siga urang teunah dasar tukang ngomongkeun batur siga urang teunahkeun. Nah maka iwat timur nu nuduh makan sagala diomongkeun asa jelema pang alesna da keur nuduh gitu masih gitu. Tah ku Allah teh disindir. Nah itu berkaitan dengan asbabun nuzul dan penjelasan singkat tentang tafsirnya. Nah kita masuk sekarang tentang karena kajiannya tentang hukum-hukum syara'nya. Nah berkaitan dengan perang. Nah kata Muhammad Ali As-Sabuni ini disebutkan tentang dua hukum syara'. Satu, apakah diperbolehkan berperang di bulan haram? Nah, boleh tidak? Tidak boleh. Ayat ini menunjukkan pada haramnya berperang di bulan haram. Jadi berperang di bulan haram itu diharamkan terus jelas. Bulan non tadi Bu, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, sareng Rajab. Ai bulan haji naon? Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Dzulhijjahna dugi ka tanggal kaping 10 menyebabkan dugi ka hari tasyrik. Nah itu jadi sebatkeun nah dugi ka ti Syawal karena ada yang melaksanakan umrohnya dulu. Kemudian nanti ketika datang pada haji baru dihijikeunnya ada tamattu teh. Nah ikhwatu iman rahimakumullah. Nah bulan haram ini adalah haram berperang. Nah tetapi para ahli tafsir berbeda pendapat apakah masih berlaku haramnya atau sudah dihapus. Nah Imam Atha mengatakan haram kecuali jika mempertahankan diri. Jadi tetap haram berperang di bulan haram itu. Nah kecuali jika memang kita diserang. Kalau kita diserang maka kita boleh berperang untuk mempertahankan diri. Lamun misalnya geus kabur, geus menyerah entong kagok. Ampun, sia kagok tah. Ulah tah teu meunang.
Sabab urang dibatasi wala ta'tadau teh kitu. Jadi sok cenanya perang kan matak cek Rasul ge ayuhannas la tatamannau liqa'al adu. Wahai orang-orang, jangan kalian mengharapkan bertemu dengan musuh. Mana musuh teh wae cenanya urang geus siap tahu lah temenan gitu teh. Nah kitu mah atelna atel tanduk. Nah kitu mah atel tanduk. Nah, tapi senanya was'alullahal afiyah, minta ke Allah afiyah, keselamatan. Tapi faida lakitumuhum, kalau ketemu dengan musuh pas biru. Sabar teh cicing kabur. Lawan sabarna teh. Wa'lamu annal jannata tahta dilalis suyufi, dan ketahuilah oleh kalian bahwa surga itu ada di bawah kilatan pedang. Gitunya terus ngadua Nabi Muhammad SAW teh Allahumma mujriyas sahab, ya Allah yang mengedarkan awan, kemudian juga munzilal kitab, menurunkan kitab, hazimil ahzab, yang menghancurkan pasukan-pasukan musuh, izimhum wangsurna alaihim, hancurkan mereka dan tolonglah kami. Nah, gitu. Jadi Islam bukan agama yang suka berperang. Justru Islam adalah agama yang cinta damai. Tapi lamun tos diganggu, Islam itu siap berperang. Nah, jadi tidak boleh kecuali untuk mempertahankan ini. Tapi kata mayoritas para ulama berpendapat bahwa ayat ini telah dihapus oleh ayat dalam surat At-Taubah ayat ke-5 dan ayat 36. Nah, ini sebenarnya faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum, itu dalam surat Taubah, maka perangilah orang-orang musyrik di mana saja kalian mendapatkan mereka. Ayat ini mah umum, jadi bebas. Ketika perang berkecamuk maka walaupun bulan haram itu diperbolehkan karena dinasah. Juga firman Allah yang lain dalam surat Taubah ayat 36-nya, waqtulul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafatan, dan perangilah orang-orang musyrik itu secara menyeluruh sebagaimana mereka memerangi kalian secara menyeluruh. Dan hujah mayoritas para ulama bahwasanya Nabi Muhammad SAW berperang di Hawazin, di lembah Hunain, dan juga di Saqif atau di Taif, dan beliau mengutus Abu Amir kepada Tawus untuk memerangi orang-orang yang ada di sana di kalangan musyrikin. Dan keadaan itu terjadi pada sebagian bulan haram. Dan kalaulah berperang pada bulan haram tersebut tidak mungkin Nabi Muhammad SAW melakukannya. Di kata para ulama, walaupun ayat ini menunjukkan haram berperang di bulan haram, tapi ini sudah dimansuh. Jadi diperbolehkan perang walaupun di dalam bulan haram. Ini bulan Rajab ya? Rajab? Saban? Oh Saban. Ini ratusnya pada Ramadan. Saban. Ade sakti balik nama Saban jeung Sab'an. Sab'an mah wareg pisan. Ai Saban mah dari kalimat syu'ab. Syu'ab teh artina mencar. Nah, jadi baheula orang-orang Arab itu keur bulan Saban teh melancar, kaditu. Sabab rek neangan naon? Rek neangan jang munggahan. Jang lebaran. Sanes Bu, rek neangan cai. Sabab Ramadan panas pisan, terik kemarau, maka Saban teh neangan cai ka mana-mana. Sabab ke Ramadan bisi kakirangan cai. Tah sebab Saban urang mah nya alhamdulillah ya kena cai. Nya aya nyebarna mah ka ditu ka dieu ngan lain nek neangan cai, rek jang munggahan. Nah, ikhwati rahimakumullah. Nah, itu bulan Rajabnya. Tuh, jadi hukum yang pertama, jadi berperang di bulan haram. Yang kedua, nah ya ada kalimat wala yazaluna yuqatilukum hatta yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum, dan mereka itu
tidak akan berhenti memerangi kalian sehingga kalian murtad lagi, murtad dari agama kalian. Jadi jelasnya orang beriman mah perang teh untuk apa? Mempertahankan agama. Nah, make kudu mempertahankan agama. Sabab orang kafir hayang ngaluarkeun urang ti agama urang tah kitu. Jadi jelas ieu teh nya head to head na teh urang mah jelas mempertahankan agama, itu jelas hayang ngaluarkeun urang ti agama urang tuh head to head itu. Da ai harta kan orang jahiliyah ge loba atuh. Ya, orang kafir Quraisy loba. Gitu, lamun mudag harta atau kekuasaan atau wilayah henteu itunya. Tapi justru mereka itu kusabab keheul hayang ngaluarkeun deui ngabalikeun deui, tidak ada cara lain sampai kudu di perangan. Sugan we yang eleh di perangan mah sieun bakal daraek. Padahal mun dikersakeun eleh perang nage mending maot tibatan balik deui gitu orang-orang iman yang asli mah. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan pada kita untuk mempertahankan agama kita, jangan sampai kita pindah. Bu, kapung kurma punten nya aya anu mempertahankan agama teh nepikeun ka diragaji beulah tabu ti mastaka dugikeun ka sampean teh leres Bu dibagi dua diragaji eta teh untuk mempertahankan agamanya duh urang mah nya ku mie sadus ku gula ku minyak goreng aya nomor tabu duh lama mempertahankan agama teh bener-bener gitu dugi ka kitu. Nah, wa taimar rahimakumullah. Nah, ini maka ada pertanyaan apakah murtad? Nah, jadi kalimatna teh wa mayartadin minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Siapa yang murtad di antara kalian dari agamanya kemudian dia mati dalam keadaan kafir, maka mereka akan terputus amalannya itu di dunia dan akhirat. Nah, ini patarasan apakah murtad membatalkan amal dan menghilangkan seluruh kebaikan seorang manusia? Nah, kieu ibu teh misalnya ti mimiti aki balik Islam, salat, zakat, ibadah haji, baca Quran dan sebagainya, infak, terus weh murtad ta pahala anu samemehna hilang teu kunaon nah make hilang nya kunaon make hilang gitu mohon murtadna teh menyebabkan kenapa hilang gitu so kira kunaon make hilang nya murtad nya kunaon ai tadi ti akil balik nepikeun kadaek ngalakukeun itu ngalakukeun ieu ibadah ieu kunaon ibu daek itu daek ieu kunaon hoyong naon nah make hoyong jeung percaya bakal aya menang pahalana percaya ke Allah tapi kencan katarima ge percaya ke Allah percaya bakal digantian pasanana tah terus dipidamel ai ieu murtad teh kafir nolak berarti geus teu percaya deui ka Allah nah make rek minta deui pahala nu baheula kan geus teu percaya kitu kunaon murtad teh nepikeun ka ngabatalkeun amal ai teu percaya mah atudanya di janjian sagede gunung ge mah dipalire gitu mah dipalire tah eta pentingna iman teh enak ieu murtad berarti amalan sataacanna hilang katanya tapi lamun misalna teh sataacan maot Islam deui tah amalan anu baheula samemeh murtad terus asup Islam deui eta bakal leungit mah pahalana kunaon percaya deui mah beda jeung percaya baheula. Kata teu. Jadi cenah eta geus kafir, geus murtad. Nah,
iman deui tah pahala nu samemeh murtad aya keneh teu? Nah make aya. Dibalikeun deui kala. Nah ini watimar rahimakumullah. Ayat ini menunjukkan bahwa murtad membatalkan amal dan juga menghilangkan pahala dari amal soleh. Maksud membatalkan amal nate, jadi kalau sudah murtad, walaupun dia infak, berbuat hade, nyarita hade, dikersakeun daek salat oge moal aya pahalaan gitu. Ya, ai baheula masa meme iman tong wakama nu gararede eta mindahkeun paku payung di jalan ge aya pahalana gitu cisana. Eta disebut batal amal teh. Nah, para ulama berbeda pendapat tentang kemurtadannya, apakah membatalkan karena murtadnya atau karena mati dalam keadaan kafir. Imam Malik dan Abu Hanifah berpendapat bahwa amal akan dibatalkan oleh kemurtadan mereka, berdalil dengan Az-Zumar ayat 65, lain asyrokta layak batonna amaluka, kalau engkau musyrik maka kami akan membatalkan amalmu. Juga ayat yang menunjukkan wa man kafara ba'da iman faulaika habitat a'maluhum, siapa yang kafir setelah iman maka pahalanya akan terputus. Nah, ayat ini menunjukkan kafir membatalkan amal tanpa ada ikatan harus mati dalam keadaan kafir. Nah, sedangkan Imam Asy-Syafi'i berpendapat bahwa murtad tidak membatalkan amal kecuali jika ia mati dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena ada ayat yang mengatakan fayamut wa huwa kafirun. Nah, dia mati kemudian dalam keadaan kafir. Jadi sekarang tadi salila manehanana mautna teh dina kafir mah sanajan geus murtad abus Islam deui ge pahala nu baheula tetep aya. Itu menurut Imam Asy-Syafi'i. Nah, kata Muhammad Ali As-Sabuni, zahir nas-nas ini mengisyaratkan pada batalnya amal dengan kemurtadan secara mutlak. Jadi anu murtad salila amalanana sameme murtadna hilang batal semua karena dia sudah tidak meyakini ke Allah. Lamun dia asup Islam deui, maka amal yang akan diperhitungkan dari semenjak dia masuk Islam. Tak kade Ibu tong nepikeun ka kitu nya bisi kitu nya cenah da moal leungit nu baheula aya tabungan eceng celengan rek nyobaan heula kafir. Tah geus cobaan kafir teu ngeunaheun kakara cenah Islam deui dan nu ieu aman. Tak ulah dugikeun ka gaduh kesimpulan siga kitu. Sakitu rupi nama insyaallah kita lanjutkeun. Qul qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.